that anumanunga. Manawi bahan katampi na natin sa lahat ng sa reda ay Jalma anumanut kana rasa pancet pagel ngalakon dina diri anu cager dina adat anu bageur dina pola anu bener dina pangarti anu pinter sangkan pinanggih lumurah ayub bagja waria hirup waras jati wala grima grisa rahayu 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 rasa di gusti rahayu.